Bismillahirrahmanirrahim. Babun idza qala di mana-mana ngucap sal khotibu anu ngalamar lil wali kawali zawijni fulana. Jawizni boga ngawinkeun anjeun nikah kami fulanah ka nyi anu. Faqala mangka nyarita itu wali qad zawajtu nyata ngawinkeun kami ka anjeun bikaza kalawan anu wa kada jeung anu. Jaza tah menang naon an nikah wa illam yakul sanajan teu ngucap itu wali li zauji ka zauj la kana lafad arodita au qabilta arodita nah ridho anjeun au qabilta atawa narima anjeun. Sok ditanya geuning nya mun kawin. Aweuna geuning memeh akad sok ditanya heula. Tuluy dipapatahan. Hadasana Sa'bun Nu'man hadasana Hamad bin Zaid an Abi Hazim an Sahal an namro'atan sanyana hiji awewe atas datang itu imro'ah an Nabiya sallallahu alaihi wasallam fa'arada tuluy nawarkeun itu imro'ah alaika nabi nafsa kana dirina imro'ah. Faqala nabi mah teu aya eta tetep lika kami al yauma dina poe ieu fin nisa'i ka awewe min hajatin ari pangabutuh. Faqala sarajulun ya Rasulullah zawijniha ka itu mar'ah. Qala nabi ma eta naon indaka tetep disandingan anjeun qala itu rajul ma indi teu eta tetep disandingan kami syai'un ari hiji perkara. Qala nabi autik kudu ngamaharan anjeun haka itu imro'ah walau khatiman min hadid sanajan eta alit tina beusi. Qala itu rajul ma indi henteu teu aya eta tetep indi disandingan kami syai'un ari hiji perkara. Qala nabi fama mangka ari naon indaka tetep disandingan anjeun minal Qur'an tina Al-Qur'an. Qala itu rajul kaza ari anu wa kada jeung anu. Qala nabi faqad malaktu ka itu mar'ah bima kalawan perkara maka nu tetep sartana anjeun minal Qur'an tina Al-Qur'an. Babun la yaktubu ulah ngahitbah la yaktibu ulah ngahitbah jalma ala khitbati ahihi kana hitbahan dulurna itu jalma. Nyawa syahid ngahitbah kasih tisalmah teu meunang eta teh. Sabab geus ku batur. Hatayan kiha sehingga yen ngawin itu akhi awiyan atau awiyadnya atawa ninggalkeun itu akhi kajaba mun ditinggalkeun teh kitu. Asa ulah we dirorojok mah supaya ditinggalkeun. Hadasana Sahamaki bin Ibrahim hadasana Sa Ibnu Jurayj qala Ibnu Jurayj samitu ngadangu kami nafi'an kana nafi wa hadisu nyaritakeun itu nafi anna bin Umar radhiyallahu anhuma kana buktos itu Ibnu Umar yaqulu Ibnu Umar nah ngalarang sa Nabi sallallahu alaihi wasallam ayyabi'a kana yen ngajual sadukum salah sahiji sabandukum sawarehna aranjeun kabeh ala bai ibadin kana jualan sawarehna deui ngajual barang batur. Walayatibu jeung ulah hitbah sarajul hiji lalaki ala hitbati ahihi kana hitbahan dulurna itu si rajul. Hatta yatruka sehingga ieu ninggalkeun sal khotibu anu ngalamar qablahu dina samemehna nikah aw ya'dzan atawa ngidzinan lahu ka itu si rajul sal khotibu anu ngahitbah. Jaba diidinan pek cenah hayang. Hadasana Yahya bin Bukair hadasana Sales an Ja'far bin Rabi'ah anil A'raj qala itu A'raj qala Abu Hurairah yasuru nukil itu Abu Hurairah anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala Nabi iyakum kudu sieun aranjeun kabeh wadonna sartana sangkaan fa inna dhanna dasanya sangkaan eta akdzabul hadis pang bohong-bohongna caritaan wala tajassasu jeung ulah nyuprih beja kagorengan aranjeun wala tahassasu jeung ulah harewosan aranjeun wala tabaghadu jeung ulah silih bendu aranjeun wa kunu sareng kudu bukti aranjeun kabeh eta ikhwanan duduluran wala yaktubu jeung ulah ngahitbah atau ulah ngalamar sarojul lalaki ala hitbatihi kana lamaran dulurna itu rajul atayan kiha sehingga itu nikah itu si rajul au yatruka atawa ninggalkeun itu rajul. Babu tafsir tarkil hitbah. Hadasana Sa'abul Yaman akhbarana Sa Syu'aib an Zuhri qala Zuhri akhbarani Sa Salim bin Abdullah as-Hanahu sanyana Salim sami Salim Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma. Ya hadisu nyaritakeun itu Abdullah anna Umar bin Khattab hina ta'ayyamat dina nalikana menjanda
Sa Habsah Siti Habsah qala sa Umar laqaitu manggihan kami Abu Bakrin faqultu tuluy ngucap kami insyita lamun karep anjeun angkah tu tah rek ngawinkeun kami kakak anjeun Habsah binti Umar. Pala bisu tuluy cicing kami layali na pirang-pirang peutingan kami suma khotobat tuluy ngahitbah ka itu Siti Habsah sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Falakia tuluy mendakan nikah kami sa Abu Bakrin Abu Bakar faqala Abu Bakar anau sanyana kalakuan eta lam yamna teu aya nu nyegah ka kami an arji'a kana yen ngajawab kami ilaika ka anjeun fima dina perkara arad ta anu nawarkeun anjeun illa anni kajaba sanyana kami eta qad alim tu nyata apal kami ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam eta qad zakaro nyata nyarita nabi haka itu Siti Habsah. Falam akun tuluy teu bukti kami laupsi eta ngamasurkeun kami sirra Rasulillah kana rahasiana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam walau taroka jeung lamun teu maninggalkeun nabi haka itu Siti Habsah laqabil tu tah yakin nampa kami haka Siti Habsah. Tabaan nuturkeun kana itu hadis Syuaib saha Yunus wa Musa bin Uqbah wa ibni Abi Atiq an-Zuhri. Babul khutbati ari pamertelakeun khutbah. Hadasana sa Qabisah hadasana saha Sufyan an Zaid bin Aslam qala itu Zaid samitu ngadangu kami Ibnu Umar yaqulu Ibnu Umar jaa datang sarojulani dua lalaki min masyriqi tigu masyriq wa khatabatul khutbah itu rajulani faqala sa Nabi sallallahu alaihi wasallam inna minal bayan sanyana eta tetep tina kaendahan sihron ari aya sihir babun dorbudufi ari bab mertel dorbit dupi ari bab mertelakeun nabuh genjring hadroh mun ayeuna fin nikahi dina acara nikah wal walimah jeung acara walimah. Hadasana Musaddad hadasana sa Bashar bin Mufaddal hadasana sa Khalid bin Zakwan qala itu Khalid qalat sa Rubayyi bintu Muawwid bin Afro jaa datang sa Nabi sallallahu alaihi wasallam pada holat teras lebet Nabi hina bunia dina nalikana dipangantenkeun saha alaya kami pajalasa teras calik Nabi ala firosi dina luhureun amparan kami ka majlisik sapertikeun tempat diuk anjeun miniti kami pajala teras ngajadikeun saha Juwairiyatun pirang-pirang awewe ngora lana ka kami yadribna eta nabuh itu Juwairiyat bidupi kana genjring wayandibna jeung sasambat itu Juwairiyat man kajalma kutila anu dibunuh itu man min abaihi ti pirang-pirang bapak anak ti pirang-pirang bapak kami yauma badrin dina poenan Badar itu qolat ujug-ujug ngucap saha ihdahunna salah sahijina itu Juwairiyat wafina nabiyun ya'lamu ma fi qad wapina jeung eta tetep di kami nabiyun ari aya nabi ya'lamu anu uninga itu nabi makana perkara fi qad anu tetep ma dina poe isuk faqala nabi da'i kudu ninggalkeun anjeun hadhihi kana ieu kaul wa kuli jeung kudu ngucap anjeun billati kana anu kunti anu bukti anjeun takulina eta ngobrol aranjeun kana eta mah. Babu qaulillahi ta'ala wa atun nisaa saduqatihinna wa atu jeung ngadatangkeun aranjeun kabeh an-nisaa ka awewe saduqatihinna kana maharna itu nisa nikhlatan barina jadi paparin wa kasratul mahri jeung ari lobana mahar wa adna jeung anu handapna itu mahar eta mah perkara yajuzu anu berjaeh yajuzu anu meunang itu umma minasidaki tina mahar. Wa qauluhu ta'ala jeung dawuhan wa qaulihi ta'ala jeung dawuhan Allah ta'ala wa ataitum ihdahunna kintoron wa ataitum jeung nah ngadatangkeun aranjeun kabeh ihdahunna ka salah sahijina itu nisa kintoron kana harta anu loba fala takhudhu mangka ulah nyokot deui aranjeun minhu tina itu kintor sayan kana nanaon. Wa qauluhu jeung dawuhan Allah jalla naun zikruhu nyaritakeunana Allah au tafridu lahunna au tafridu atawa ngira-ngirakeun aranjeun kabeh lahunna ka itu nisa. Wa qala sahlun sahal qala sa Nabi sallallahu alaihi wasallam walau khataman min hadidin sanajan eta ali tina besi. Hadasana sa Sulaiman bin Harbin hadasana sa Syu'bah an Abdul Aziz bin Suhaib an Anas anna Abdurrahman bin Auf tazawwaja eta nikah itu Abdurrahman imro'atan ka hiji awewe ala wazni nawatin netepan kana satimbang siki sasawi ari logat
Nu aya dina kamus mah nawat teh siki korma. Ti gede nya siki korma mah aya saon. Aya saon moal siki korma. Gede teuing. Saparapat? Sabaraha tuh kira-kira? Hah? Setengah gram? Nah, gua pepean. Itu sih, sok we bisa eksare mah. Paroa teras ningali sa Nabi sallallahu alaihi wasallam basa syatal ursi kana meriahna acara arus atawa panganten. Pasala teras naros Kangjeng Nabi huka itu Abdurrahman faqala itu Abdurrahman ini sanyana kami eta tazawwazu kawin kami imro'atan ka hiji awewe ala wazni nawat netepan kana satimbang siki korma atawa sasawi. Wan Qatadah jeung katampi ti Qatadah. An Anas ana Abdurrahman bin Auf tazawwazu eta nikah itu Abdurrahman imro'atan ka hiji awewe ala wazni nawat min dahabin tina emas. Babu tazwijin ariba mertelakeun kawin alal Qur'an tepan kana Al-Qur'an wa bi ghairi sidak jeung kalawan teu make mahar. Hadasana Sa'ali bin Abdullah hadasana Sufyan samitu ngadangu kami Aba Hazim yaqulu itu Aba samitu ngadangu kami Sahal bin Sa'ad As-Sa'idi yaqulu itu Sahal ini sanyana kami eta la fil qaum yakin di hiji kaum. Inda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu qomat ujug-ujug ngadeg sa imro'atun hiji awe pakolat itu imro'ah ya Rasulullah innaha sanyana itu imro'ah eta qadwa habatnya tegas mikeun itu imro'ah nafsa kana dirina itu imro'ah laka ka anjeun paro maka muga ngahukuman anjeun pi hadi itu imro'ah ro'yaka kana pendapat anjeun palam yujib tuluy teu ngajawab nabi haka itu imro'ah sayan kana nanaon sumakoma tuluy ngadeg deui itu imro'ah faqalat itu imro'ah ya Rasulullah innaha qadwa habat nafsa halaka farofiha ro'yaka falam yajib ha syai'an sumakomat asalisa faqalat itu imro'ah innaha imro'ah qad wahabat imro'ah nafsa imro'ah laka ka anjeun faro fiha ra'yaka faqala sarajulu ijlalaki faqala itu rajul ya Rasulullah ankih tuh Anki muga ngawinkeun Gusti nikah kami haka itu imro'ah qala nabi hal inda kana eta tetep disandingan anjeun min syai'in ari hiji perkara qala itu rajul la teu aya qala itu nabi dhahab fatlub mangka kudu nyuprih anjeun walau khatiman sanajan eta alim min hadidin tina besi padahaba teras berangkat itu si rajul fatalaba nyuprih itu si rajul sumaja rajul faqala rajul ma wajadtu tumangihan kami syai'an kana naon wala khatiman teu kana alim min hadidin tina besi Faqala Nabi hal ma'akna kaitan tetap santingan sarta anjeun minal Qur'an itina Al-Qur'an min hasyai'un ari hiji perkara qala itu si rajul mai tetap sartana kami suratu kada wa suratu kada qala Nabi idhab kudu indit anjeun faqad ankahtu makanya terek ngawinkeun kami ka anjeun haka itu mar'ah bima kalawan perkara maka tetap sartana anjeun minal Qur'an itina Al-Qur'an Babul mahri ariba mertelakeun mahar bil ngurudi kalawan banda wa khatim jeung ali min hadidin tina besi Hadasana Zayyah hadasana Sawukan Sufyan an Abi Hazim an Sahal bin Sa'ad anna Nabi sallallahu alaihi wasallam qala nabi li rajulin ka hiji lalaki tazawwaj kudu kawin anjeun walau bi khatamin sanajan kalawan ali min hadidin tina besi babus syurutin fin nikah ari bertelakeun pirang-pirang syarat dina nikah faqala Saumar maqati ul hukuk ari tempat pastina pirang-pirang hak inda syuruti di eta dina ayana pirang-pirang syarat Waqala saha al-miswar samitu ngadangu kami an Nabi sallallahu alaihi wasallam takaro nyaritakeun Kangjeng Nabi sihron kami toha lahu milikna Kangjeng Nabi fa asna teras ngalem Kangjeng Nabi alaihi ka itu sihron fi musoharatihi dina kami tohanana itu sihron fa asna teras ngaluskeun Kangjeng Nabi qala itu rawi hadasa nyaritakeun Kangjeng Nabi nikah kami pasodako tuluy ngabenerkeun Nabi nikah kami wa anda ngajanjikeun Nabi nikah kami fawapa tuluy nyumpana Nabi nikah kami hadasana Sabul Walid Hisham bin Abil Malik tegasna Hisham bin Abil Malik hadasana Sales an Yazid bin Abi Habib an Abil Khair an Uqbah an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala Nabi ahakumari pangbenerna perkara aufaitum
anu nyampurnakeun aranjeun kabeh minas syuruti tina pirang-pirang syarat eta ayatupu yen nyumponan aranjeun kabeh bihi kana itu syarat makana perkara istahlaltum anu nyupri halal aranjeun kabeh bihi kana itu ma al furuja kana pirang-pirang farji. Babu syuruti ari bab mertelakeun pirang-pirang syarat allati anu latahilu anu teu halal anjeun fi nikahi dina nikah. Wa qala Ibnu Mas'ud la tashtaritu henteu ulah nyaratkeun anjeun al mar'ata ka hiji awewe tolak ka uftiha kana nalak dulurna itu imroah. Maksud dulur teh di dieu mah lamun teh mah urang di madu artinya di Candung ai Sinti jeung Siti Rihana di Candung kusaha kusahid umpamana teh leuwih rek kawin nupang panerina kawin teh berarti istri muda teh Siti Rihana umpamana teh. Da ulah Siti Rihana menta nalak heula saha? Menta nalak heula ai Sinti. Latas al tolak ka uktiha. Litas tarigo karena supaya leluasa itu si mar'ah sohpataha kana napakahna itu mar'ah. Fa inna malaha pastina eta tetep ka itu mar'ah ma'ari perkara kudiro anu dipastikeun itu malah ka itu mar'ah. Babu sufrati ari babertelakeun sesengitan lil mutazawwij ka anu kawin. Warawa jeung geus ngariwayatkeun kana itu hadis Abdurrahman bin Auf ani Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadasana Abdullah bin Yusuf abarona Malik an Humaid at-Tawil an Anas bin Malik radhiyallahu anhu anna Abdurrahman bin Auf jaa itu Abdurrahman ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wa bihi jeung eta tetep ka itu Abdurrahman asaru sufratin ari tapak minyak kapungkur ayanya dina halaman 238 hari tete urang ngalogatanana asaru suprotin tapak anu koneng gini adaru suprotin bisi teh kaharti buka halaman heula 238 hah kosong tadi nabab kahiji hadis kahiji pangluhurna aya teh naon logatna urang wadorun min suprotin eta ge sami nuju nyarioskeun Abdurrahman bin Auf suprotin tina warna koneng gini sekurang minyak maksudna mah sesengitan nya sesengitan mah warawa geus ngariwayatkeun kana tulikeun warawa jeung geus ngariwayatkeun kana itu hadis Abdurrahman bin Auf ani Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadasana Abdullah bin Yusuf abarona Malik an Humaid at-Tawil an Anas bin Malik radhiyallahu anhu anna Abdurrahman bin Auf jaa itu Abdurrahman ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wa bihi jeung eta tetep ka itu Abdurrahman asaru suprotin ari tapak minyak. Pasala terasna Rasul ka itu Abdurrahman sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pa akhbaro tuluy nyarioskeun itu Abdurrahman ku Kangjeng Nabi ana usahana itu Abdurrahman tazawwaju eta kawin itu Abdurrahman imroatan ka hiji awewe minal ansori ti golongan ansor. Qala Nabi kam sabaraha sukta ngamaharan anjeun ilaiha ka itu imroah. Qala itu Abdurrahman zinnatan nawat kana satimbang nawat ki korma min dahabin tina emas. Qala sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aulim kudu gawe walimah anjeun walau bisyatin sanajan ku hiji domba. Babun hadasana samusadar hadasana Yahya an Humaid an Anas qala itu Anas aulim kudu walimah aulama walimah sa Nabi sallallahu alaihi wasallam bi Zainab sa kasiti Zainab pau saat tuluy ngajembarkeun Nabi al muslimina ka muslimin khairon kana kaalusan pakharaja dari keluar Nabi kama yasnau sapertikeun perkara yasnau anu mindamel Kangjeng Nabi ida tasawaja di mana-mana nikah Kangjeng Nabi fata teras datang Kangjeng Nabi hujaro ummahatil mukminin ka pirang-pirang kamberna pirang-pirang ummahatil mukminin yad'u ngadoakeun Kangjeng Nabi wa yad'una jeung ngadoakeun itu ummahat suman soropa tuluy budal Kangjeng Nabi atawa keluar Kangjeng Nabi faro'a ningali Kangjeng Nabi rajulaini kadua lalaki faroja tuluy mulih deui Kangjeng Nabi la adri anu teu apal kami
akhbartu naha ngabejaan kami ka Kangjeng Nabi au ukhbiro atawa dibejaan Nabi bihurujihima kana kaluarna itu rajulain. Babun kayfa yun'a kumaha digero sahalil mutazawwij anu kawin. Hadasana sa Sulaiman bin Harbin hadasana sa Hamad huwa ari itu Hamad eta Ibnu Zaid an Sabit an Anas radhiyallahu anhu anna Nabi sallallahu alaihi wasallam ro'a Nabi ala Abdurrahman bin Auf asaru suprotin kana tapak minyak. Qala Nabi ma eta naon hada ari sufro. Qala itu Abdurrahman ini sanyana kami tazawwaju eta kawin kami imroatan ka hiji awe ala wazni nawat tetepan kana satimbang siki korma min dahabin tina emas. Qala Nabi barokah muga ngaberkahan sallallahu Gusti Allah laka ka anjeun aulim kudu walimah anjeun walau bisyat sanajan ku eta ku hiji domba. Babu doa riba bertelakeun ngaduakeun linisai ka awewe allati anu yahdina anu menang atau anu mere hadiah itulah al arusa kana arus walil arus jeung pikeun arus. Hadasana saha Farwah hadasana saha Ali bin Mushir an Hisham an Abi Hisham an Aisyah radhiyallahu anha tazawwaja geus nikah kami sa Nabi sallallahu alaihi wasallam faata teras datang nikah kami sa ummi indung kami pada kala tuluy ngasukeun itu ummi nikah kami adaro ka imah faidan mangka dina nalikana kitu niswatun ari aya pirang-pirang awewe minal ansori ti golongan ansor fil baiti di jero imah fakulna tuluy ngucap itu niswah alal khairi kana kaalusan wal barokah jeung kana berkah wa ala khairin irin jeung kana kaalusan anu lila atau anu langgeng. Babuman areba bertelakeun jalma haba anu mikaresep itu man albina kana ngajima qoblal ghazwi dina samemeh perang. Hadasana sa Muhammad bin Allah hadasana sa Ibnu Mubarak ana an Ma'mar an Hammam an Abi Hurairah radhiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala Nabi goza geus perang sa Nabi sallallahu alaihi wasallam minal anbiya ti pirang-pirang para nabi faqala Nabi di kaumihi ka kaumna Nabi la yatsba ulah nuturkeun nikah kami sarojulun hiji lalaki malaka anu ngamilik itu si rajul bud amroatin kana parji na hiji awewe wa huwa jeung ari itu imroah eta yuridu wa huwa jeung ari itu si rajul eta yuridu ngamaksud itu si rajul ayyabna ana kana yen ngajima itu si rajul bihaka itu imroah walam yabni jeung henteu jelas itu bina ka itu imroah ulah cenah situ fokus perangna. Babuman ariba mertelakeun jalma bana anu ngajima itu man bimroatin ka hiji awewe wahia sareng ari itu imroah eta bintu isinin eta anak budak awewe umur 8 tahun. Hadasana sa Qabisah bin Uqbah hadasana sa Sufyan an Hisham bin Urwah an Urwah tazawwaja geus nikah sa Nabi sallallahu alaihi wasallam ala Aisyah ka Siti Aisyah wahia sareng ari itu Siti Aisyah eta ibnatus sittin anak awe budak awe umur 6 tahun wabana jeung ajima Nabi biha ka itu Siti Aisyah wa iya bari ari itu Siti Aisyah eta ibnatu tis'in wa wamsakat wa makasat wasakat wa makasatnya iya salah berarti wa makasat jeung tumetep itu atawa cicing itu Siti Aisyah indahu disandingan kanjeng Nabi tis'an dina umur 8 tahun. Babul bina ariba mertelakeun jima pisaparina waktu lumaku. Hadasana sa Muhammad bin Salam akhbaruna sa Ismail bin Ja'far an Humaid an Anas qala itu Anas aqoma tumetep sa Nabi sallallahu alaihi wasallam baina Khaybar di tanah Khaybar wal Madinah di antara Khaybar wal Madinah jeung Madinah salasan dina 3 poe. Yubna ngajima salaihi Nabi bi Sofiyah binti Huyai pada autu tuluy ngondang kami al muslimina ka muslimin ila walimatihi kana walimahna Nabi famakana tuluy henteu bukti eta tetep hadina itu walimah min khubzin tina roti walalamin jeung henteu daging amaro marentahkeun Kangjeng Nabi bil antoi kana ngamparkeun kuring palqo tuluy nibakeun kuring piha dina itu anto minatamri tina kominatamari tina korma wal akid jeung keju wasaman jeung gaji. Pakanat mangka bukti itu walimah eta walimatuhu walimahna wa eta walimata walimahna Kangjeng Nabi. Faqala sal muslimun muslimin ihda ari itu Siti Sofiyah binti Huyai eta salah sahijina pirang-pirang ummahatil mukminin au mimma atawa tina perkara malakat anu ngamilik naon yaminu pandanganna Kangjeng Nabi. Faqalu nyarios itu sahabat in hajiba lamun teh mangahalang Nabi haka itu Siti Sofiyah pahia mangkari itu Siti Sofiyah eta min ummahatil mukminin
Wa ilam yajib lamun teu tengah halang atau tengah hijab nabi haka itu Siti Sofiyah pahiya mangka ada itu Siti Sofiyah eta mimma malakat siaminu. Falamar tahala maka samang-samangsa berangkat nabi wato tangga handapkeun kangjeng nabi lah haka itu Siti Sofiyah khalfahu dina sapengkeureunana kangjeng nabi. Wa mada jeung manjangkeun kangjeng nabi al hijaba kana hijab bainaha antarana Siti Sofiyah wa bainan nas jeung antarana jalma-jalma. Babul bina ari pamertelakeun jima bin nahari dina waktu beurang bigoiri markab kalawan henteu tutumpakan wala niron jeung teu seuneu teu lampu meureunna ieu mah. Hadasana saha Parwah bin Abil Magro hadasana sa Ali bin Mushir an Hisham an abihi Hisham an Aisyah radhiyallahu anha qalat itu Aisyah tazawwaja geus ngawin nikah kami sa Nabi sallallahu alaihi wasallam paata teras datang nikah kami saha ummi indung kami fa adkhalat tuluy ngasupkeun itu ummu nikah kami ad-daroka imah falam yaru tuluy henteu ngagetkeun nikah kami saha ila Rasulullah kajaba kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam duhan eta dina waktu duha. Babul anmat ari pamertelakeun permadani atawa samak wanawiha jeung bangsana wanahwaha jeung bangsana itu anmat linisai pikeun awewe. Hadasana sa Qutaibah bin Sa'id hadasana sa Sufyan hadasana sa Muhammad bin Munkadir an Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma qala itu Jabir qala sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hal ittakhadtum nah ngajadikeun aranjeun anmaton kana amparan kultu ngucap kami ya Rasulullah wa anna lana jeung eta ti mana lana ka urang sadayana anmatun ari permadani atawa amparan qala nabi innaha sanyana itu anmat eta satakunu bakal bukti itu anmat. Babun niswah ari pamertelakeun pirang-pirang awewe allati anu yahdin anu mere hadiah itu lati mar'ata ka awewe ila zaujiha ka salakina itu mar'ah. Hadasana sa Al-Fadl bin Yaqub hadasana sa Muhammad bin Sabik hadasana sa Israil an Hisham bin Urwah an Abi Hisham an Aisyah anna sanyana itu Siti Aisyah jabat eta masrahkeun itu Siti Aisyah imroatan ka hiji awewe ila rajulin ka hiji lalaki minal ansori ti golongan ansor. Faqala sa Nabiullah ya Aisyah tuh Siti Aisyah makana nahan teu aya eta tetep makum sarta aranjeun kabeh naon lahun hiburan taya hiburan ieu teh nitarari iseun. Fa innal ansar rasanya golongan ansor eta yujibu ngaresepkeun hum ka itu ansor naon Allahu hiburan. Cenah golongan ansor ngaresepkeun hiburan. Kada ayakeun duka henteu. Babul hadiah hareup mertelakeun hadiah lil arus pikeun arus. Faqala sa Ibrahim an Abi Utsman wasmuhu jeung ari jenenganna itu Abi Utsman eta al-Ja'du. An Anas bin Malik qala itu Anas maro ngalangkung pina ka kami fil masjidi pi masjidi Bani Rifaah ka masjid atau di masjid Bani Rifaah sahanya ulah kitu atuh. Qala itu Anas maro ngalangkung pina ka kami fi masjidin di hiji masjid saha Bani Rifaah atuh. Banu kudu nama mun kitu nya. Saha Bani Rifaah pasami itu tuluy ngadangu kami huka itu Anas yaqulu itu Anas kana bukta saha Nabi sallallahu alaihi wasallam eta idza maro di mana-mana ngalangkung Kangjeng Nabi bijana bati Umis Sulaim kana pirang-pirang gigirna Ummu Sulaim dahola lebat kangjeng Nabi alaiha ka itu Ummu Sulaim pasalamat teras salam Nabi alaiha ka itu Ummu Sulaim sumakola itu Anas kana bukta sa Nabi sallallahu alaihi wasallam arusan eta anu pangantenan bi Zainab sarta Zainab faqalat li ka kami sa Ummu Sulaim lau ahdi nah lamun teh ama mere walau ahdina lamun teh ama mere hadiah kami li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam hadiatan kana hiji hadiah fakultu maka ngucap kuring lah ka itu Ummu ifali kudu migawe anjeun pamida tuluy ngamaksud itu Ummu ila tamrin kana korma wasamnin jeung gaji wa aqitin jeung keju patakhoda tuluy ngajadikeun itu Ummu haisatan kana haisah teh ningali dina kamus mah sesuatu naon sesuatu kana sesuatu atawa hiji panggangan apa panggangan daging dipanggang gitu panggangan fi burmatin dina kastrol bener teh priuk naon atuh anu terang priuk
bisa mikir tunuh priuk atau kastrol farsalat tuluy ngirimkeun itu umum biha kalawan itu Haisah mai sartana kami ilaiha ka nabi fantolak tu tuluy berangkat kami biha kalawan itu Haisah ilaihi ka nabi faqala nabi li ka kami do kuduna dan anjeun ha kana itu priuk kana itu Haisah summa amara tuluy marentah kanjeng nabi ni ka kami faqala nabi kudu ngagero anjeun lipikeun kami rijalan ka pirang-pirang lalaki sama anu nyebut nabi hum ka itu rijal wadi jeung kudu ngagero anjeun lipikeun kami man ka jalma laki ta anu manggihan anjeun. Qala itu Anas bapak atu tuluy migawe kami alladzi kana anu amara anu geus marentah nabi nikah kami farajantu tuluy mulih kami faidan mangka dina nalikana kitu al baitu ari imah eta gosun anu pinuh biali kalawan ahlina itu bet. Sariti Faro itu tuluy ningali kami Nabi sallallahu alaihi wasallam wa doa eta nyimpen Kangjeng Nabi yadaihi kana dua pandangan Kangjeng Nabi alatil kal Haisah kana eta Haisah wa takalama jeung nyarios Kangjeng Nabi biha kana eta Haisah masyaallah kana lafaz masyaallah summa ja'ala terus ngajadikeun Kangjeng Nabi eta yada ngagero Nabi asyratan kana 10 urang asyratan kana 10 urang yaquluna ngadalahar itu nu kabeh minhu tina itu ti Kangjeng Nabi atawa bae ti Kangjeng Nabi wa yaqulu jeung ngadawu Kangjeng Nabi lahum ka itu nu kabeh kudu ingat atau kudu eling aranjeun kabeh ismallahi atau kudu nyebut ismallahi kana jenengan Allah wal yaqul jeung kudu dahar aranjeun kabeh kullu rajulin ari saban-saban lalaki eta mimma tina perkara yali anu nyanding itu ummah ka itu si kulun ulah hud marongkong aya we qala Nabi hatta tasaddaqu saengga yen budal atawa kalaluar itu nu kabeh kulluhum tegasna sakabehna itu nu kabeh an hatina itu Haisah. Bahoroja terus keluar minhum ti itu nu kabeh saman jalma horoja nu keluar itu man wabako jeung tumetep sanaparun hiji golongan nyata hadasuna keur cacarita itu nafar. Qala Anas wa ja'altu jeung ngajadikeun kuring tamu eta sedih kami. Suma kharaja tuluy kaluar sa Nabi sallallahu alaihi wasallam nahwal hujurat kana saumpamana pirang-pirang kambar wa kharaja jeung kaluar kami fi asarihi dina tapakna Kangjeng Nabi nuturkeun maksudna faqultu tuluy ngucap kami innahum sanyana itu nafar eta qad dahabu nya tegas indit itu nafar faraja teras mulih Kangjeng Nabi fadahala lebet Kangjeng Nabi al baita ka bumi wa arkhaja ngarumbaikeun Kangjeng Nabi asitra kana tutup-tutup wa ini sanyana kami eta lafil hijrah yakin aya di jero kambar wa huwa sareng ari Kangjeng Nabi eta yaqulu Nabi ya ayyuhalladzina amanu la tadkhulu ulah arasu paranjeun kabeh buyutan nabi ka pirang-pirang bumi na nabi illa ayyudana kajabayan diidzinan salaku maranjeun kabeh ila ta'amin kana dahar goiro nadirin barina anu teu ngadago kabeh innahu kana wadahna itu ta'am walakin idza du'itum jeung tatapina di mana-mana digero aranjeun kabeh fadkhulu mangka kudu arasu paranjeun kabeh fa idza ta'imtum mangka di mana-mana geus dahar aranjeun kabeh pantasiru mangka kudu balik aranjeun kabeh tak urang mah geus dahar mah balik gitu. Hadisna pan kitu. Ulah cicing wae. Wala mustanisin jeung ulah manjangkeun carita kahareupnya wala mustanisin jeung ulah manjangkeun aranjeun kabeh li hadisin kana carita inna dzalikum sanyana ari aranjeun kabeh eta kana bukti itu dalik eta yu'di milaraan itu dalik annabiyya kan nabi payasahi maka kudu mangka ngarasa era Kangjeng Nabi mingkum ti aranjeun kabeh wallahu jeung ari Gusti Allah eta layastahyi eta moal ngarasa era Allah minal haqi tina bener. Qala sa Abu Usman, qala sa Anas, inna usana itu Anas eta khodama ngaladen itu Anas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asrosini dina 10 pirang-pirang tahun. 10 tahun ngaladena Anas bin Malik sehingga Nabi pupus. Babu isti'arati siyab bari bab menetelakeun nginjemkeun pakaian dil arus pikeun panganten wa goiru hajing salianti itu siap. Barang injem we tuluynya. Hadasani sa Ubaid an Ismail bin Ismail hadasana sa Abu Usamah an Hisyam an Abi Hisyam an Aisyah radhiyallahu anha anna sanyana itu Siti Aisyah eta ista'arad nginjem itu Siti Aisyah min asmati Siti Asma kiladatan kana kalung pahalaka tuluy leungit itu kiladah farsala teras ngirim sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nasan ka manusa minasabihi ti pirang-pirang sahabat Nabi fi talabiha dina nyuplihna itu kiladah padroka tuluy manggihan hum ka itu nas naon as-salatu salat waktu salat pasolo tulis salat itu nas bi ghairi wuduin kalawan henteu wudu. Falama atau maka samang-samang sada datang itu nas Nabi sallallahu alaihi wasallam sakku unjukan itu nas dalika kana itu madkur ilaihi kan Nabi. Fa nazara teras lungsur naon ayat tayamum ayat tayamum. Faqala sa Usaid bin Hudair jazaka
Jaza muga ngabales ki ka anjeun sallallahu Gusti Allah khairan kana kaalusan fa wallahi maka demi Allah mana zala teu aya anu turun biki di anjeun naon amrun hiji urusan qotun sama sakali illa ja'ala kajaba ngajadikeun Allah laki ka anjeun minhu tina itu amrun makhrajan kana tempat kaluar waju ila jeung dijadikeun lil muslimin pikeun muslimin pihi dina itu amrun naon barokatun barokah. Babu ma'rifa mertelakeun perkara yakulan ngucap sarajul hiji lalaki eta ata di mana-mana datang itu si rajul ahlau ka pamajikanana itu si rajul. Ada sana Sa'id bin Hafas ada sana Syaiban an Mansur an Salim bin Abil Ja'di an Quraib an Ibnu Abbas qala Ibnu Abbas qala Nabi sallallahu alaihi wasallam amma ingat lau anna ahadahum lamun masanya salah sahijina itu kaum yaqulu ngucap itu ahad hina ya'ti dina nalikana datang itu ahad ahlahu kapa majikanana itu ahad bismillahi kana lapad bismillahi Allahumma jannibnis syaiton wa jannibis syaitona ma razaqtana summa qudira bainahuma fidzalika eta nu kitu di logatan tong. Bismillahi kalawan jenengan Allah Allahumma nun Gusti jannib muga ngajaukeun Gusti ni ka abdi asyaitona ka setan wa jannib jeung muga ngajaukeun Gusti asyaitona ka setan makana perkara rozakta anu geus ngarizkian Gusti na ka abdi summa qudira tuluy ditakdirkeun bainahuma antara rajul jeung mar'ah atawa salaki pamajikan fidzalika dina eta mazkur au qudiya atawa dipastikeun sawaladun anak lam yadurro tah moal ngabadaratkeun itu setan huka itu si walad syaitonun tegasna setan abadan dina salawasna. Babul walimatu hakin wabul malimah jeung ari walimah eta hakun bener wa qala sa Abdurrahman bin Auf qala li sa Nabi sallallahu alaihi wasallam aulim kudu walimah anjeun walau bisyat sanajan eta ku hiji domba. Ada sana Yahya bin Bukair ada sana qala itu Yahya ada sani Sales an Uqil an Ibnu Syihab qala Ibnu Syihab akhbaroni sa Anas bin Malik radhiyallahu anhu anau sanyana itu Anas kana buktos itu Anas eta ibna asrasinin budak lalaki umur 10 tahun. Nah itu muqaddamun makdama dina waktu dan datang sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al Banidah ka Madinah fakana mangka bukti sa ummahati indung kami eta yuwadzibna ngalanggengkeun atawa marentahkeun itu umun ka kami ala khidmatin nabi kana ngaladen ka Kangjeng Nabi. Pahodam tu tuling ngaladen kuring huka Nabi asra sinin dina 10 pirang-pirang tahun. Wa tufiya jeung dimaotan sa Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ana jeung ari kami eta ibna isrin budak lalaki umur 20 naonana sanatan tahunan. Pakana pakuntu maka bukti kami eta alamu apal kami atau faham kami annasaka manusa atau pang apal na kami annasaka manusa bisa nil hijab kana tingkah na hijab hina unzila dina nalika dilungsurkeun itu hijab teh maksudna hijab anu carita aya dua lalaki tas walimah Rasul jeung Siti Zainab geuningan dua lalaki nah teu indit wae pas indit tuluy Rasul teh ngarumbaikeun kana hijab di kamar hijab nu eta maksudna sanes ayat hijab Siti Aisyah. Wa kana sareng bukti naon awaluma pangheulana perkara unzila anu dilungsurkeun itu mafi mubtani Rasulillah dina pertikahan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi Zainab sarta Zainab eta ibnatu Jahsin. Bit. Fi mubtani Rasulillah dina pertikahan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi Zainab binti Jahsin sarta Zainab binti Jahsin. Asbaha ngajadikeun sa Nabi sallallahu alaihi wasallam biha kalawan itu Siti Zainab arusan kana pangantenan. Pada atras ngundang Kangjeng Nabi al kaum maka kaum pasobu tuluy keuna itu kaum minato ami tina dahareun summa kharaju tuluy kaluar itu kaum wa baqo tumatab saharatun hiji golongan minhum ti itu kaum inda Nabi sallallahu alaihi wasallam fa atolu tuluy ngalilakeun itu kaum al muksa kana cicing. Faqoma terasna deg sa Nabi sallallahu alaihi wasallam pakharaja keluar Nabi wa kharaju keluar kuring mau sartana Kangjeng Nabi likayah roju karena supaya yang kalaluar itu rohtun pamasa teras mapah sa Nabi sallallahu alaihi wasallam wa masitu jeung leumpang kami hatta jaa sehingga yang datang sang Utsbah haji hijrata Aisyah kana kambarna Siti Aisyah
Sumadona tuluy nyangka Nabi anam sanyana itu kaum eta kharaju kalaluar itu kaum paroja teras mulih Nabi waroja tu jeung mulih kami mau sartana Nabi hatta ita takhola sehingga di mana-mana lebat kangnya Nabi ala Zainab ka Siti Zainab faidan mangka dina nalikana kitu hum ari itu rohdun eta julusun masih kene diuk lam yakumuh tenang tung itu kaum paroja teras mulih deui sa Nabi sallallahu alaihi wasallam waroja tu jeung mulih kami mau sartana kangjeng Nabi hatta ita balago sehingga di mana-mana tepi saut batu Utsbah hijrat Aisyah kana kamarna Siti Aisyah wadona jeung nyangka kanjeng Nabi andahum sanyana itu rohtun kharaju eta kaluar itu rohtun faraja mulih dari Nabi warajatu jeung balik deui kami mau sartana Nabi faidan mangka dina nalikana kitu hum ari itu rohtun eta qad kharaju nyata geus kalaluar itu rohtun Padoroba maka ngajadikeun sa Nabi sallallahu alaihi wasallam baini antara kami wa bainahu jeung antara Nabi bis satri kalawan tutup-tutup wa unsila jeung dilungsurkeun hijab babul walimah walau bisat wallahu alam bisawab.